Terjadi ayeuna bager ieu teh menjelang Ramadan, tujuan Ramadan teh adalah takwa. Wah boga hanca keur ngabahas tambeh. Tapi katuna heula ya, geus 3 bulan katuna heula. Terutama malam 15, malam 16 di sebut teh. Malam 15. Sebab 16 saparo, 15 saparo teteh. Ya. Malam 15 lah. Malam 15. Urang geus diajar dawam, sok diajar ngamalkeun salat hoer anu sabaraha? Aya nu ngabid'ahkeun. Atuh sawios kumaha pangarsa sia we kitu. Pangarsa sia. Kumaha maneh we poha deui ngomong teh sok jadi kitu. Ari nu ngabid'ahkeun teh salatna 500 kitu penting eta. Cuk, lamun nu ngabid'ahkeun salatna leuwih loba tibatan nu dibid'ahkeun, maka urang tampi. Jangan jajan 100 mabid'ah. Tapi akang sabaraha? Akang mah 300. Aduh, isin teuing. Baruk pangarsa mah 300, abdi mangan 100. Ai pek teh nu ngadu ngabid'ahkeun teh salatna teh ngan dua. Malah henteu. Imah bangun kudu ngawangkong rada salse. Ngawangkongna rada salse meusan ye. Ari Kangjeng Rasul teh ahli salat loba, ahli salat seutik. Ari nu sunah loba seutik. Anu seutik sunah bid'ah. Kasih mah ngomong teh kitu teu. Ari ai Rasul teh salatna teh sok loba sok seutik. Jadi nu sunah loba seutik. Jadi nu saeutik sunah bid'ah. Jadi nu kudu ngabid'ahkeun nu loba kana nu saeutik kana loba. Maneh nu bid'ah teh nu saeutik. Darah Rasul mah loba. Jadi nu sunah mah anu geus kaantur ta mikir ta. Lain kuring maksa jelema kabeh kudu 100 ngan nu saeutik cing sadar kieu bahasana manawi abdi meneme dua itu. Mudah-mudahan ne kapayuna abdi ge kiat 100 geunah teu ngomong teh. Tapi lamun cek nu dua mun bener mun. Ari nu migawe 100 migawe nu dua teh. Nya migawe seteh. Lamunnya 102 heula. Lamun nu ngagawe 2 berarti teu migawe nu sabaraha. Geus lah, mahi pokana mah. Ieu mah keur memperkiat pangarsa we bilih leeh. Barang rek ngeluan teh di imah ceuk kiai di dinya. Nanaonan teh ka mana? Bade ngiring ka masjid. Naon kitu? Neus puasa ban bara di dinya. 100 entong. Kunaon make entong bidah dupi Kangjeng Rasul teh seueur salit loba teh dupi abdi kunaon dicaram loba nya bisa rek maturan aing anu kedua hay Kangjeng Rasul teh mun salat teh kuateun bareuh sampeanana hey nu kungsi salat 100 rakaat teh pusaban kungsi bareuh maneh. Kungsi da baruh tata dina da bisul geus tamat tamat heureuy teh da ieu kitabna bageut ieu kitab dina kitab naon deui wa dina ihya ulumiddin Imam Ghazali jeung Syekh Abdul Qadir menyetel we aya na gunyah aya na ihya kitu aya na ihya aya na gunyah kitu amalanna teh naon dasarna nu sok ngabid'ahkeun amal-amalan kitu teh ceuk anjeunna teu aya dina hadisna naon cenah ah? Waduh jadi panjang deui ngawangkung yeuh
ieu mah keur naon? Keur padung dengan di katerangan mah geus mah eta dege. Keur murid teh KN mah tong uwut kalingan tong beda gangginan amalkeun. Ngan bisi padung dengan keur ngamantepkeun pemikiran ieu perlu ditambah seutik. Kunaon Ustad? Make nyebutkeun bid'ah kana sok salat 100 rakaat. Malah eta teh dipidatokeunna teh ku khatib poe Jumaah di Masjidil Haram. Wa umroh tiap tahun. Kadang Ramadan, kadang Sya'ban. Pas wa umroh memeh nisfu Sya'ban. Malam Sabtu nisfu Sya'ban poe Jumaah khatib di Masjidil Haram khutbah. Ayuhan nas i'lamu bi anna as-sawma wa as-salata al-khassatani fi nisbi min Sya'ban batil la aslalah. Bahwasanya puasa khusus nisfu Sya'ban dan salat-salat khusus pada nisfu Sya'ban itu adalah batil. Tidak ada sumber sama sekali dari Rasulullah. Jadi mun teu nahan diri saya mah wani nangtung dah. Nah, dah. Itu kiai saya kiai. Mada takul syekh ngomong naon bia duh lamun cek manena ama samita apakah aku tener ana samitu walakin litahkik kelam lamun ima lamun ana daek nangtung anda ana di basement kebeneran jauh ke imam ke ditu ke khotib wani yun siya mengalawan ulama Masjidil Haram ada Allah paling gak kata lar Quran setelah kita ngerap memuncul tengahnya kesianan kita jang pun tenang sama-sama kelas dunia sih oke ku dipakai kan gitu matang loh doi rek perang longgoh aduh pun tenang tong tarik tingnya maknanya malah ingin tak punya nyali hirup mana tekun kemarin ini wak penterjemah jamaah di Arab terdatang subuh Al-Mukarram ajengan Luqman itu siwa jadi penterjemah dadakan dari kata kudu hesen terjemahkan mah udah ngadu pidato manehna ku Arab deku Indonesia asal kadenge we intino diomongkan anak oh nyaritakan la ilaha illallah enggak bahas la ilaha illallah melepek manehna unggul-unggul kan itu ngerti oh ayah siasat najam ketika jadi rois nasional di NU tecu gara-gara nerjemahkan saya Profesor Dr. Syekh Muhammad Ibrahim Muntisalah ngarana guru besar Azhar pidato penterjemahna mejen teu bisa neruskeun di tengah-tengah da dibawa kana ilmu rasa ta jelema natah Syekh di Mesir di Al Azhar jeung Pak SBY waktu kangenana teu keur ngariung harita dulur teh pawah pita Pak Udin hari cek uak Jawa Syir Jawa Timur tegedam maju uwah nuwani maju segitu nu hadir 8,000 saya Indonesia udah gak masyayikh udah gak segera gede tolok kalau mana itu lo baju lemah etat tuh tunjuk kunaon wa makin nitah ka Jawa Timur cing sopan ari NU mah kakak sulungna teh mun dina film kungfu mah Jawa Timur ai Jawa Barat mah kakak ketiga ulah Cilandong Haji Supadi kakak kedua Jawa Tengah urang Pati deukeut Kajen geus Jawa Timur eueuh nu maju ceuk wa was Jawa Tengah maju deketang cekuah diharap ngomong maju eweh no maju dari wae ah kapaksa wae Jawa Barat ngalenghoe kaharap kawas macan tenangan cek tukang nyanyi wa kawas macan tenangan ngalenghoe dewe kaharap insyaallah na usaid insyaallah saya bantu anda kalam Profesor Dr. Syekh guru besar kalam cu ngomong iklamu ayuhal ikhwan bi anna asli fit tariq
wal mahabbah ilallah subhanahu wa ta'ala. Fabi mahabbatillah subhanahu wa ta'ala yakun tagiri bikulli syai minal bakhili as-sakhi tina koret kana berehan tina penakut pengecut kana naon kana pemberani berubah-ubah. Cek orang ieu mah materi manakiban aing kieu. Atuh ngaduruk-duruk ke manehna beres urang pidato. Da kahardi kene uang merenjung si itu ge ku jelema mah. Da lorobana teu bisa nerjemahkeun. Berubahlah suasana muktamar musyawarah torekot jadi suasana stadion bola nu rame surak jeung suit. Bunga meureun euy Indonesia boga jagoan bisa ditarungkeun. Geus beres wae. Istamir kalam cindana. Ayo ngomong deui top, ngomong deui. Wa lam ayyuhal ikhwan bil murada fi at-tariq wal wusul ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ketahuilah bahwa tujuan daripada tariqah adalah wusul pada Allah subhanahu wa ta'ala bla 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 bla. Materi urang di dieu sok nyaritakeun muki malakut jabarut lahut nyaritakeun wusul mah eta dinana dom pan saum kasucianna wusul ka Gusti Allah bla. Nanti lu ronde beres ka tilu kalina cek kuring istamir kalam nihayah nihayah geus ah beres ngomong meneh geus sakit tuh balik deui ka tukang sia urang Jawa Tengah Jawa Timur mah mata kelamun jadi kiai mending di Jawa Tengah Jawa Timur gancang mulia jelema sangat hormat ka ulama komo ka ahli ruhania. Jawa Barat mah tepatnya hun nilai jelema komo suka bumi mah lancarna kana pasea sili dagor kabisana teh parebut hakaneun mana nu meunang gede eta nu seuri sori ya. Punten, mudah-mudahan lain mau ngahuapan maneh. Komo Madura. Hayu beres kuring ngaleng hoy balik deui kuring diuk kana korti. Gerbang. Nu sasalamat. Nu kana leungeun ka tuhu, teu bagian nu kana kencak kana cumi. Anu kana suku musruh. Cukung. Sebel aya rengkene-rengkene meong ari kemampuan-kemampuan ucing begeng. Naon hadiah ketika saya di Lir Boyo sedang ada acara dengan Pak Surya Dharma Ali saya dapat telepon kiai di mana saya sedang di Lir Boyo Kediri Pak ada apa mohon sekarang ke Pekalongan ada apa dimohon datang sekarang bawa kendaraan enggak enggak bisa saya jemput enggak usah cik numpak bus-bus biasa orang itu bahulana gitu kan kuli bangunan yang lo mapan Ikhwan Pak Budi di Solo telepon ku anak siapkan mobil siap mobilnya si horeng ke dilanti jadi rois nasional cina ijil mau bodoh teh kenai si cepot jadi raja ngarana si cepot jadi raja atau ting tong di bere pangkat gitu mah dinapikan ting ulah tuh gening alhamdulillah tau cok. Eh kawan uang ngomong make jig-jigan kadinya keur nyaritakeun kumaha Allah ngiseb-ngiseb jelema mantawa doa rafa'ullah mun urang boga sifat rendah hate daek kumaha posisi urang apa posisi urang mah pelayan mah pelayan walain guru walain mursyid walain pamimpin wajajan mah pelayan tah ilmuna tah tempatna tah daharna tah bantalna tuh jalanna rek balik nu cigae kamunya dihalangan urang mah sebagai pelayan tayo hadis nu tadi jadi boga ulah boga anggapan yen asal eueuhna Bukhari lalu dianggap tidak ada hadis
ya ilmu usul fikih ya, ilmu mustalah tadi saya ngomong. Banyak orang yang ketika mencari di dalam Bukhari 7500 hadis, tidak ditemukan hadis dalam Bukhari. Dicari di Muslim, tidak ditemukan dalam Muslim. Maka cepat orang memutuskan, tidak ada dasar dalam hadis. Kaharti ngebidnah-bidnahkan amalan ahli tasawuf teh, kaharti damanehna tumani hadisna. Model zikir ba'da sholat. Sekalian ya ke ahbab ya, ke ahbab, ahbab tabligh. Untuk Jawa Barat, saya mohon jangan membiasakan habis sholat langsung taklim. Bahkan orang menang beja di parung kuda, menurang parung kuda angkat tangan. Itu Haji Asep, ayah masjid nuti baratona geus dipake dikir tarekat. Tarojole ahbab tabligh modalnya ajengan jajan ge geus ka tabligh eh. Maka ihwan dikir kudu ngeluhna tablighnya. Eta aya keneh silih bedol kitu teh di handap teh. Puguh ku anak keur dihijikeun maneh keukeuh aya. Menang we peluang di masjid eta. Jadi sok langsung bener teh ji. Unggeuk. Ada ya, hey. Nah, tablet itu jadi ngeserkan dikir. Lain gitu, kade. Ulah gitu-gitu deh, ulah. Set. Keberatan. Namun ngadengnya orang tablet. Medol jelema di tarekat. Di mau gas dibawa kadinya, dipengparkan tina amalan tarekat. Saya minta kepada ikhwan tarekat di mana wae nuti Suryalaya mun aya ngajak-ngajak anu ngajak keluar dina tabligh bebeja heula ka uwa nya. Sabab di Suryalaya uwa salah seorang pemimpinna bebeja heula. Assalamualaikum wa iya abi ajeun aya ngajak keluar saha nu ngajakna ka mana kaluarna sabaraha poe kumaha pangamalanana kitu teh pangersa punten. Iya iya perlu jelas bisi ngareo ieu pagawean kuorek dihijikeun ieu kelakar sidik kitu we. Atawa sabalikna aya ahbab tablet nu geus daekeun nu diajar dikir atuh cek nu balik tarekat teh geus eunah motong ka mamana deh ieu jadi seruana. Kalau bukan saya enggak berani ngomong begini Pak, sia nyinggung perasaan meureun. Ai saya mah tarekatnya ho aslina tabletnya ho aslin. Lamun teu akur jeung aslina Ikhwan Suryalaya. Jadi dawuh abah iraha abah ngomong kitu. Nah, ayo he dipake modal abah abah abah. Kade ulah. Ya saya minta tartib we tartib. Lihat di Nizamuddin. Lihat di Rewin, lihat di Markas Bandung, leres pangeran. Tiap pada sholat setiap cantalin nono, dikir dulu. Kada suka bumi ya, buah markas, maskas kaler, markas gitu. Lamun ahbab tabligh beres sholat langsung taklim eueuh wirid, ulama dengan mudah mengatakan tuh tehnya Wahabi. Tuh. Kusabab ningalkeun wirid. Ulah sok hayang tampil beda jeung ulama. Justru tabligh lambat di Sukabumi karena renggang dengan ulama. Kunaon ulama jadi aremungan ya teh sok kitu. Tah ayeuna ketua ulama. Tingali praktek di nagrog. Najan ngilu kana tarekat, najan kana tabligh, eueuh pipaseaeun di dieu. Da teu aya perubahan, teu aya nu dipiceun, teu aya. Ikhwan Suryalaya, kusabab ti pusatna ti ditu langsung ila hadrati. Lamun nanya nu subhanallah teh mun siga ngaleganggarangan do. Murid naon eta? Ti dituna gagabah. Ku kuring teu dicaram. Nu langsung kana la ilaha illallah make dalil yen amalan sejen geus dicakup ku la ilaha illallah.
Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, geus dicakup ku la ilaha illallah. Geuning diajengan jejen mah biasa bae diamalkeun kabehanana. Istighfar, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah jeung sajabana. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, deuheus heula ka guru agung pangeursa Abah. Abah, da abdi mah ngabina NU. Masyarakat ya abdi mau upami langsung teh sok seueur picarioseun, kedah kumaha abdi? Ikuti bae. Mursid urang mah bijaksana. Kahanapna sok keuras pamatuk teh ieu teh. Da tableg ge sarua aslina mah bijaksana. Ieu kahanapna ieu. Biasalah ai geus pedagang asongan sok perangan. Di pabrikna mah tara aya pake truk, tara gudang garam jeung di Samsu. Sama-sama aja jalan di hana perebut pelanggan itu. Rek amek ka saya pek maneh. Palingnya bulan hareup moal ka dia deui merenda. Belik ah punung ah diomongan kitu mah hek bae ngan maneh ku aing disebutna iblis sebab jelema mung dipapatah. Munya saya kudu eleh ku si lain. Mung aing mangelehan wae. Lamun dibawa kana bener daekeun kuring. Geus katina mah. Tong bicara di pesantren ieu mah ratib hadad diamalkeun tiap Jumaah isuk ratib hadad panwarisan ti Mama Tipar. Hay Mama Tipar teh sobat Abah Anom, putra Abah Anom dipasantrenkeun ka pesantren Tipar Kang Haji Kankan. Kang Haji Dudun dipasantrenkeun ka Gunung Puyuh, Pak Nyen dipasantrenkeun ka Gunung Puyuh. Sukabumi jeung Suryalaya teh geus tiba heula. Tokohna mah deukeut ka dieuna teh mah ieu anak Injo. Menang rada beda pikiran anana. Duh, ieu mah ngomong genah saya teh genah maneh we ngomong ieu mah. Uco ai kieu teh ngaranna operasi. Kusabab penyakit maneh geus teu beunang ku bodrek. Paramek oskadon geus teu neurak, puskesmas teu neurak, rumah sakit daerah geus teu neurak, wayahna we ka Hasan Sadikin. Digorotot ku aing kocok-kocok. Pikeun panyakitna Isra Mi'raj. La ilaha illallah. Dieu mah diamalkeun ratib hadad. Mantak ulama NU nalika kuring diajar tarekat teu aya nu nyalahkeun, ada cenah jajan mah teu ningalkeun biasa. Poe Salasa tiap subuh ratib naon? Ratib atos. Kamari ahbab teh Bapak Haji Ajat kaleresan Habib Muhammad Al-Attas Tiriad. Rombongan jemaah tabligh di Tiriad kamari. Nariring we dalikir. Nariring. Kom Habib betul. Al-Attas turunan Rasulullah. Masya Allah. Poe naon deui? Poe Ahad. Geus kadenge deui teh cenah di masjid, masjid nagrog mah geus ngawih deui wae. Naon teteh burdah boro-boro di kalangan Wahabi di orang NU ge burdah teh tilu bet we rotin teh mulaya sholli wa sallim da iman abada wal habibul ladzi tubja siapa atuh ya rabbi bil mustafa paragi tawasul di mana-mana pada jarah yang diijabah nagrog mah 172 bet na dibaca kabeh ku santri. Bari santri geus sentak senor teu teda amek meureun. Loba teuing panita, Ustaz Dede. Rasakeun kumane? Kunaon Ustaz Dede deukeut jeung habaib panti dieun? Geus dididik kana ratib sagala rupa, teu boga musuh santri di dieu mah. Sabab teu dididik one way, teu dididik sajalur. Iyo ipang benerna tara kuring. Pancak tambeh tadi, logor. Ulah sereg. Ieu mah boro-boro na liang jarum na liawang pantos rek geneh wae mah. Boro-boro jeung lain ihwan jeung ihwan sorangan ge pasea. Nanaonan kitu. Mudah-mudahan ya obrolan manfaat amin.